nikah kahanan dia putri bapak kalayan mas kawin 17 Mas 17 gram utamis barangkali sholat dibayar kumaha tadi atau tanpa pandangan mama itu arahkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sahabat ya, berjumpa kembali di channelnya Kang Barak Official. Pada kesempatan kali ini saya berada di Kampung Raca Panjang ini sahabat, Desa Mekarsari, Kecamatan Lubuk Limbangan, Kabupaten Garut, Jawa Barat, Indonesia. Nah, di sini saya meliput suasana pernikahan Neng Hana ya di Kampung Raca Panjang, dan ini rombongan pria dari Bandung ya, dari Majalaya sahabat ya. Oke, seperti apa kisah dan keseruannya sahabat, simak terus video ini. Oke, siap Kang tuh. Aman siap, amin. Tuh. Dan sekarang juga saya bersama Purdapur Channel sahabat ya. Tuh, luar biasa sukses Kang ya. amin sama-sama. Luar biasa meliput suasana pernikahan Hana ya. Dan ini rombongan pria dari Majalaya, alhamdulillah udah sampai di lokasi ya dengan selamat. Alhamdulillah yang jajaknya juga banyak ini sahabat ya. Ini luar biasa, saudara dan kerabat dari Majalaya ikut jajak ya ke Kampung Ranca Panjang ini sahabat ya. Jadi ini pernikahan dari Bandung ke Garut ini sahabat, luar biasa. Oh, katanya nunggu dulu ibunya lagi didandanin dulu sebentar ini sahabat. Ini berlokasi di Kampung Ranca Panjang ya. Ini jadi sekarang rombongan akan melintasi jalan dulu ya sebentar, lalu masuk lagi ini sahabat, karena lahan parkir ada di sini ini sahabat ya. Nah, ibunya udah ada. proses pengalungan bunga ya di depan ya sahabat.
بدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ماذا لله إذا أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع يا حبيب يا حبيب يا حبيب كيف أسقو ونضم يا حبيب يا حبيب يا حبيبي كيف أسقو ونضم يا رسول الله سلام عليك يا ربي أساني ودرجي أدفت يجي رب العالمين يا ويل الجود والكرم اللهم صل وسلم وبارك عليه صلوا عليه Panjang upami parantos binu biasa aya di Palipangker aya ruangan upami parantos binu biasa aya di Pangker Pelaminan aya parantos kesana di Pangker. Itu nuju naon Pak? Nyangu. Tuh nya masalah di dapurnya ini sahabatnya lagi nanak nasi sana. Nyangu. Lagi menunggu acara Seren Tampi dulu ini sahabat ya. Ini di belakang lokasi. Ini para kesimpulan kasih Ngadadak ya maanya nyate nage. Iya. Tuh dadakan ini sahabat sana mehanet kene. Iya mah live. Live. Kan biasa nama sok di subuh gitu ah. Ieu mah dadakan mehanet cenah. Acara simbolis di ibunya di keluarga khusus kanggo calon pengantin. Alhamdulillah
calon pengantin istri. Alhamdulillah. Mangga ibu bapak sadayana ulang saksian ulang sadayana acara akad nikah, acara inti, itu acara anu diantos-antos ulang sadayana kanggo mimpin ieu acara prosesi akad nikah. Alhamdulillah kayu pinana calon pengantin istri na iya Neng Hana Naziah ya. Insyaallah dina dinten Ahad ping 14 Januari ieu tepatna dina ping 2 Rajab 1445 Neng Hana luar biasa hasil tata rias dari Derry Makeup ini sahabat. baris mungkas mangsa lalagasan ngambah sagara rumah tangga anu nyata dikaitkeun ditalikeun ku akad pernikahan. Bapak Ibu sadayana sumangga urang saksien ku urang sadayana, urang doakeun ku urang sadayana mugia pamaksadan aranjeuna dina nutur catur sunnah Rasul mudag carita para anbiya yakni pernikahan sing aya dina keberkahan. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Masih 5. Teu aya hak anu sanes kamu ngaluruskeun jokobo pasti kuasa tidak kan ambil hak sakinya sok nyatakan sok istighfar A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal qayyum wa atubu ilaihi innahu huwal ghafurur rahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. So, wali kupikirnya sebetulnya Bismillahirrahmanirrahim. Yang Muhammad nikah ke ka anjeun ka anak tegas kaula ngaran Hana Naziah halayan mas kawin umas 17 gram ditambah separakat alat sholat dibayar kontan. Kita ke anak Nadia kita bapak Kalayan mas kawin 17 gram ditambah separakat alat sholat dibayar kontan. Kumaha tadi? Atau Alhamdulillahirabbil alamin. Ya sah. Kirim hamdana yamin hamda yuwafin amahu wa yukafi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa adhimi sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Sobi Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Neng Hana Naziah Nadia akan mas kawin kahidap akan mayar mas kawin kahidap kawin kahidat umas 17 gram emas 17 gram ditambih ditambah separakat alat sholat perangkat alat sholat dibayar kontan. dibayar kontan. Nampi abdi sok Nami abdi dibayar mas kawin bayar mas kawin usaha ki abdi usaha ki abdi mangrupa emas mangrupa emas 17 gram 17 gram ditambih ditambah separakat alat sholat separakat alat sholat dibayar kontan. dibayar kontan. Sok kanan saling Di
Si Sun Kening, Sun Kening. Sun Kening ayo, Sun Kening ayo. Sun Kening ah. Sun Kening Oh, ah. kabarin tahun kan. Kabar tahan. Tahan. Kabarin tahun kan. Kecuali itu, nanti terakhir. Bapak Ibu sadayana hadirin sekali, sambil ngantos ya pengantinnya, sambil ngantos kedua mempelai prosesi pengambilan gambar. Bapak Ibu sadayana kami dipanggilkan bangga serta dengan pengantin diri. Saya ya sonakan. Kayak Oke. Balik ya. Mana biasa dikaitan ke Adam bapak-bapak satu kali menempatkan di sayur buku tuangan bagian itu media ketampi Nah. Masukin aja. Prosesi acara sungkem pengantin sahabat, ini tradisi adat sudah di pernikahan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wargi-wargi serina alhamdulillah akan tikah peratus lakasa. Kiwari cintet dua insan resmi ngajatuh rami bekas bangsa jasa. Tawis dua insan anu iman tulisol eling kana purwa dumadi dimadinya kawin dimananya asal cukang lantaran diugakeun ku ibu rama kukituna ieu pangantin langkung ti payu urang ti warang sumpeng ka mamahna masing-masing. Neng kapayun segari ka mamahna sumpeng sagada neng ka mamahna neng musik adikan segeri cepetan dampal panangan mama hidup raka hidup rauskan keterangannya mama hidup raka hidup anu ngalir di kapungkur emotrin saudara tahu kapungkur nalika hidup di alam rahim nalika hidup di alam kandungan jalan anu aya di payunan hidup duaan anu pangantos didesekkeun dicapekeun ku hidup duaan mamah guling dasar sesah tua sesah kuno tapi mamah ikhlas mamah ridho ngakandung hidup hidup bagi diri rangka hidup sami
Ya akan demikian mama berjuang ngajuru di sebatnya juru mau ngagubrakan hidup duaan ke alam dunia. Mamaku yang ketik lalang marah alhamdulillah tersagen kia hidup duaan kumar bisa itu syariatna disaksian keluarga-keluarga hidup anu sami-sami hadir ada jabita duaan hakikat disaksian kedua malaikat kali disaksian kudu anu nyiptakeun ulang sadaya pra kasih gelis anaki dina wangki anu mustajabah ieu dina hati anu paling bersih dina hati anu paling suci hidup duaan kira mundut pangapunten kanu jantan mamahita kanu jantan neraka hidup sami neraka oge gegetos mama anu parangtosna angka hidup ngais ngengkolek ngasuh hidup demikian kasih agung kieu geus kasih bade jalan kumaha hidup duaan mulangkeun cisucu menjadi induk harta tahta jabatan moal tiasa kabayan moal tiasa nuntaskeun kacape kanyaan perjuangan rumah hidup duaan tak geus ridho Allah aya dina ridho sepuh hidup terutama mama hidup sakali deui tina hati anu paling suci anu paling bersih hidup duaan kira mundut panghapunten kanu jantan mama hidup peluk mama. mama abdi hapunten rumaos ditamean rakamana kirang sumojo nuheman kadiri abdi di upinoka asih dijaga di dalam gelis kasih pembelahan mama kanya teh ujang hingga diperintah malah diperintah hidup doaan leuwih ti heula geus dihampura ku mama beral hidup doaan sing kagiluran rahayu berkah selamat di babarinan rezeki anu agung anu berkah alhamdulillah kasih gelis sapangantos nanyakeun dihapunten teu kenging hilap doakeun ku hidup duaan jami nu aya di payung hidup duaan sing panjang yuswa sing sehat lahir sineran batina sing tiasa ngais ngengklek katurunan ti hidup putra putri anu geulis putri anu soleha putra anu soleh Rabbik firli walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira sakasih pengen diwilah-wilah ku hidup teu aya istilah mertua sami anu kedah dihormati ku anjeun duaan dua wakil di omah hidup ayeuna naon tiasa hidup mengadu ka mamah mertuanya nyuwun doa oge sami ti mamah hidup tiraka hidup anu baris ngaping hidup dina anggoni ngambah sagala rumah tangga mangga mama dirangkul putra putri mantu mama ahlan wa sahlan alhamdulillah wirajat suntik kasih insya Allah mamanya apa itu mama tidak bakal ngaku hidup anak pituin anak mama berarti doa ke mama tidak doaan simbol serahan berkat syarat hidup doaan baca ciswaca jantan saksi hidup doaan upaya Allah subhanahu wa ta'ala ya Allah ya Rabbal Alamin alhamdulillah para peserta prosesi sekeman-keman sudah ridho rizki karena kadang hidup doaan maliha apa sok sombong ke Allah sok sombong ke Maha Kuasa nalika hidup doaan gering
kaingin panas tiris apa besok sombong ke Allah ya Allah kepingin ditibankan panyawan terkabun anak wios keadikeun wae itu saur gerentas mana apa hiji tawis kadeuleukeun apa moal sudah moal kalengitnya dikawin hidup di alam rahim tutupi hidup ayeuna dina saat ieu pas aya ganti kumaha sakitu kasep geulis sami dina waktos mustajabah ieu disaksian wargi hidup tak hidup duaan kira sujud nyawakeun pangapunten tina manah anu paling bersih apa itu insyaallah ridho Allah aya dina ridho apa duh Bapa abdi hapunten rumaos abdi tamerah ka Bapa kirang sumojud noheman kadiri abdi diasuh penuh kasih dijaga idaman kasih gelis anak itu belahan jiwa apa nges ngampura apa itu berat itu akhirku apa lahir sedang batin asing sehat dimanapun dia ayana sing aya dina kaki nurang berkah selamat dunia narawah akhirat kacai jadi sadawi kacai sing ketol mandi kadarat sing jadi saloga kadarat sing ketol sholat kade apa itu sholat fardu anu lima waktu bapak ngadoakeun berat anaking sing kadiluran rahayu alhamdulillah kasep geulis saparantos diralin tiasa kakek mangga sungkem tak apa mertua saminya sok geulis nyonkeun waktu sakedap deui sami sok kasep geulis cepengandang pal panah apa hidup apa mertua hidup apa alhamdulillah ngaturkeun nuhun kana doa restu apa ada pantos tiasa restu dan abdi tiasa hirup laki rabi ngambang segala rumah tangga hapunten abdi apa hapunten maka apa alhamdulillah hidup doaan didoakeun ku apa sing salam dina anggone ngambah segala rumah tangga sing dipabarinan rezeki anu agung anu berkah kantos naya mangga apa dirangkul wargi-wargi serena alhamdulillah prosesi sungkeman suksana sarba basajan parantos kasaksene ku urang serena malah mandar mugi ageng kamanfaatan wabil khusus kangge si kasep si gelis anu baris ngambah sagara rumah tangga oke panten umumna kangge ka urang serena panganten tadi atur nuhun insyaallah kepanten dilajenkeun kana prosesi